Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allazi manna 'alaina biwujudil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammad wa birisalati ila kaffati khalqih khususan ila al-insi wal jan rahmatan lahum wa syafa'atan wa nuran wa salamatan wa syifa'an lima fihim minal amrad al-zahirah wal batinah. Wa karamatan lahum wa izzan li jami'i ibadillah wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa azim wa majid wa sharif wa karim ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa tubba'ihi bi ihsanin ila yaumi liqa'ihi amma ba'di. Para hadirin hadirat rahimakumullah, dina ieu majelis nu agung, dina raraga sahibul bait sejata aziman wa takriman kanu janten nabina, anu janten suri toladana, anu janten imamna, Nabi urang sadayana Sayyiduna wa Maulana Muhammad, oge ngagungkeun sagala anugerah nu ku Allah dipaparinkeun ka mantenanana, termasuk kapangkatanana khususna diisrakeun sareng dimi'rajkeun mantenanana anu mangrupikeun kapangkatan anu teu aya bandinganana, karena teu aya satupun rasul, teu aya satupun nabi anu ku Allah diisrakeun dimi'rajkeun, anu ku Allah ditinggalikeun hirup-hirup dina waktos jumeneng kana zat Allah, dina tempat anu pang agung-agungna, anu malaikat rasul nabi pun daya nu uninga kana eta tempat, karena tempat nu dispesialkeun hancengan kakasihna nabi urang sadayana sayyiduna wa maulana Muhammad. Oge biasa nguping kana dawuh mantenanana langsung, sarta nampi mang pirang-pirang ilmu pemahaman, mang pirang-pirang anu dilontarkeun ku Allah Ta'ala anugerah anu teu aya hingga anak, sehingga sadaya malaikat, sadaya rasul, sadaya nabi teu aya anu mampu memprediksi sejauh mana batas keilmuan nabi urang, teu aya anu mampu menduga sejauh mana batas asrar, ilmu asrar nabi urang sadayana, sejauh mana keunggulan nabi urang sadayana. Saya nu tiasa memprediksi. Naon jadi sabab? Sabab junjunan linggih dina maqam mukafahah anu malaikat geus terangan di dinya mantenanana nampi segala rupa anugerah ti Allah tanpa diketahui ku siapapun.
Daya malaikat anu tiasa uningan, daya rasul anu tiasa terang. Naon ilmu nuku Allah direntarkan kamantananana, naon hikmah nuku Allah diwurukan kamantananana, naon anugerah nuku Allah dipaparinkan kamantananana, sadayana teh anu tiasa uningan. Sehingga Imam Busiri nganyatakeun langsung dina qasidah berdahna, fa inna fadla rasulillahi laisa lahu haddun fayu'rida anhu naqiqun bi fami maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Fa inna fadla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, karena saestuna kaunggulan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, laisa lahu haddun, eta teh aya batasanana. Kaunggulan Nabi urang mah teh aya batasanana. Seluruh rasul, seluruh nabi kauninga batasanana. Nabi ieu di dieu batasanana, nabi ieu di dieu batasanana, rasul ieu di dieu batasanana, malaikat ieu di dieu batasanana, sadayana aya batasanana. Barang dugi ka nabi urang sadayana, seluruh rasul, seluruh nabi, seluruh malaikat teu aya nu uninga, di mana batasan keunggulan Rasulullah? Paayaan mampu memprediksi, memprediksi acan. Nu jadi sababiah naon di antawisna sabab sadayana teu aya nu mampu memprediksi, sabab junjunan paduduaan sareng Allah dina maqam mukafaah, anu mana malaikat Jibril sekalipun teu terang kana maqam itu. Quran dilungsurkeun, malaikat Jibril uningnya dialeutkeun ku para malaikat. Ilmu Quran sekalipun geus teu kaudang ku nu sanesna. Para rasul nu sanes dipasihan Injil ngagewok kana Quran. Nabi Musa alaihi salatu wassalam dipaparinan Taurat ngagewok kana Quran. Nabi Daud alaihi salatu wassalam dipaparinan Zabur ngagewok kana Quran. Kurang biasa dibayangkan kitab-kitabna nu disebut induk wahyu Allah nu dilungsurkeun ka para rasul nu tipayun nu diikuti ku umatna, nisbat kana ilmu Quran anu secara zahirna wungkul, ya, lain secara gaib anu zahirna wungkul, ngagewok dina Quran mah. Apa yang dibicarakan dina kitab Zabur, Taurat, sareng dina kitab Injil, dina Quran mah tuh sadayana baranang aya. Tapi naon aya dina Quran bahasan-bahasan ilminya, hikmah asrar tentang gaib nu aya dina Quran, tentang alam malakut, tentang surga neraka teu aya dina kitab-kitab anu sanesna. Otomatis di mana indukna geus hebat seperti kitu, otomatis pengaruh ka umat anu belajar kana eta kitab Quran pantes lamun leuwih unggul tibatan umat Nabi Nabi secara otomatis. Ieu masalah ilmu anu zahir anu memang nu nyanakna ge malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Tapi begitu dihadapkan kana Mi'raj, di waktu Isra malaikat Jibril tiasa nguntit-nguntit jungjunan, di mana kedudukan jungjunan, di mana makam jungjunan, dikuntit ku malaikat Jibril alaihi salatu wassalam, digeleng ke tiap pelosok di alam gaib, seluruh dijelajahi, disarangan terus ku malaikat Jibril alaihi salatu wassalam, di langit kahiji dijelajahi, langit kedua dijelajahi, langit katilu kaopat tiga ketujuh dijelajahi, terus nepi ka Sidratul Muntaha, tangkal kai panganggesan dijelajahi, nepi ka ujungna eta tangkal kai. Malaikat Jibril biasa neraskan perjalanan miring ke Kanjeng Rasulullah
Dina sapale riwayat maksakeun anjeun satunyang beasna anjeunana nalebet kana alam eta kaduruk mentenana najenten sagede pikir. Hungsur anjeunana enggal. Kaluar di itu eta makom. Karena teu salem teu mampu lebet kana eta alam anu puhara hebatna. Kumaha nabi urang? Nabi urang paduduaan sareng Gusti Yang Maha Suci. Naon eta teh nu diurukeun ku Allah teh? Tong bae urang malaikat Jibril ge duka teu terang. Kanjeung malaikat Jibril ge teu terang nu nyarengan terus, lain teu hoyong. Heueus kebanggaan tiasa nyarengan Sayyidul Awwalin wal Akhirin, tiasa nyarengan kakasih Allah Rabbul Alami, pang agung-agungna makhluk, pang mulia-muliana makhluk, malaikat Jibril teh heueus. Ulah dibali. Sares jungjunan anu ngarasa bangga ku disarengan ku malaikat Jibril, tapi malaikat Jibril anu merasa bangga tiasa nyarengan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiji didinya cenah kauninga, pangna jungjunan teu aya nu terang di mana batasanana, teu aya batasanana, sehingga Imam Busiri ngadawuhkeun da'amad da'atun nasara fi nabihim wahkum bima syi'ta fihi madhan wahtakimi maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Mane ya tongrung rata-rata ka urang Kristen ka urang Yahudi dawuh Imam Busiri. Orang ya Kristen rek ngagul-ngagul Yesus sampai manapun antepan. Orang Yahudi rek ngagul-ngagul Nabi Musa sampai manapun antepan. Mane mah sing anteng muji Nabi mane sakarep mane. Sing anteng sing serius waktu kini tetepkeun ku mane. Sing teteg sing teguh Yesus teh nu dianggap pangeran ku urang Kristen teh geuning jadi umat Nabi mane. Nabi Musa anu dianggap pangagungna nabi ku urang Yahudi geuning nangis-nangis palajanten umat nabi maneh, maneh masing anteng kok kayaknya. Saengangna muji. Karena maneh lamun saengangna muji ka nabi maneh eta kekeuh pujian maneh dina hakikatna mah moal akur jeung sabenerna kaagungan di mungguh Allah tentang kaagungan nabi maneh. Ulah asa geus beak muji teh ka nabi teh. Asa geus peter muji teh. Moal mah bisa beak kudu sifatan kumaneh kabehana oge can karuhan nepi kana kebul-kebulna acan namun dinisbatkeun kana kaagungan nu ku Allah kauninya tentang kaagungan Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hanya anugerah pikeun urang sadayana muslimin betapapun agungna nabi urang, urang dididik ku nabi urang, urang dididik ku nabi urang, betapapun agungna nabi urang, urang dididik ku nabi urang, teu meunang musyrik ka Allah. Nabi urang memang pang agung-agungna ti saantara makhluk Allah, tapi tetep cepat kadang teu aya nisbat karena keagungan Allah, karena keagungan makhluk walaupun seagung-agungna, sehebat-hebatna, sesakti-saktina, hukumna anger diciptakeun ku Allah, dikersakeun ku Allah, diwidian ku Allah. Ieu mah keur berbicara tentang antara makhluk sareng makhluk. Ulah kawas Kristen, ari Kristen mah ngagungkeun teh kaluar batas jadi musyrik. Duh, lamun nabi urang jadi nabi na urang Kristen ya, jadi pangeran oge geus sigana mah pang hebat-hebatna we. Cacak Yesus oge anu tiasa sakitu geus dianggap pangeran. Lain komo lamun nabi urang jadi nabi na urang Kristen. Geus siga kumaha. Tapi alhamdulillah urang sadayana disalametkeun ku Allah taala. Urang sadayana disalametkeun ku Allah taala, engkau wajib ngagungkeun setinggi-tinggina, tapi anger palebah ka pangeran mah teu aya nisbat we anger. La ilaha illallah we anger. Sampai manapun batasanana anger we Muhammadun Rasulullah. Kangjeng Nabi Muhammad adalah utusan
dunia ku urang dimuliakan, tetap utusan saha, hamba saha, makhluk saha. Tapi kekeh Allah terhitung upami urang nyaruakan perkara anu diagungkan ku Allah, disaruakan ku urang jeng perkara anu dihinakan ku Allah. Jadi bisa jadinya urang sadayana kudu ngabedakeun tina rasa jeng tingkah, tina iktikad jeng perilaku urang. Patekadan urang kudu ngagungkeun, rasa urang kudu ngagungkeun, tingkah urang oge kudu ngagungkeun. Tahartos henteu. Ucapan urang ge kudu ngagungkeun. Urang kudu adab kumaha ari ngagungkeun Rasul geningan dididik ku Qur'an. Dina Qur'an disebatkeun teu kenging nyarios sora leuwih tarik tibatan suan teng junjungan. Teu kenging keceuleungan ka junjungan, teu kenging nyebat jenengan langsung ka junjungan. Bagi ke Allah ge nyaurna teh ya ayuhan nabi. Nabi kapangkatanana nu disaur ku Allah teh ai urang Muhammad maknya. Asafiraku sebut kapangkatanana ku urang nabiyina. Teh habibillah wa rasulillah sayyidina wa maulana wa syafiina. Eta sadayana pangkatna. Bahwa urang nyebut sayyidina lain kata-kata bohong. Anu teu akur jeung kaayaan Rasul, bahwa Rasul tos ngadawuhkeun ku anjing. Anak sayyidu waladi Adam, kami teh sayyidna anak Adam. Aya anak Adam teh urang di antaranana, tongkora cek urang jeung para nabi ge kuring teh anak Adam keneh. Sehingga para nabi ka nabi urang nyebut sayyidina, sami manya urang anu belegu nu bodo nya. Maka jadi nganggap salah nyebut sayyidina asatirah. Sayyidina teh gunungan junjunan abdi sadaya. Ih hadis jelas hadis sahih. Contoh seperti wa syafi'ina, memang dina hadis disebutkeun nabi urang teh nyafaatan umat, bahkan nyafaatan para anbiya. Lain ukur syafi'ina, tapi syafi'il khalqi indallah, anu nyafaatan sadaya makhluk di mungguh Allah. Ini sebutan urang memang teu bohong. Wa imamina, imam urang sadayana teh jadi imam saha ai nabi urang. Wa maulana tuh anu mimpin ka urang sadaya, anu ngaheueuh ka urang sadayana maulana teh. Tuh. Wa tabibina, dokter urang sadayana ajeunana teh. Lain ukur panyakit ati urang bisa cageur. Urang bisa cager tina penyakit ati anu bisa nyilakakeun urang di dunia oge di akhirat. Tapi oge penyakit badan. Rasul teh jadi landong tina badan, penyakit-penyakit badan. Seueur sahabat anu teu damang secara zahir, kasulitan-kasulitan zahir, damang ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku doana nabi, langsung ku nasehatna nabi, langsung damang. Jadi sadaya pujian-pujian baik dina perjanji ataupun dina kitab-kitab sanes, kabehanna geus lamun rek diakurkeun jeung hakikatna kaagungan anu ku Allah kauninga tentang kaagungan kakasihna, tuhanna nepi eueuh meusing ngek-ngek kana geus muji siga kumaha. Asal ulah musyrik urang sadayana ka Allah, asal ulah nekadkeun bahwa nabi urang teh adalah pangeran, bahwa nabi urang teh gaduh zat atawa sifat atawa perbuatan nu disarupakeun sareng zat sifat perbuatan Allah. Bro, rek nepi ka mana muji? Tek oge asal ulah anu bohong. Satungtung aya riwayatna, satungtung aya keteranganna. Rek nyebut sayyidina aya keteranganna, syafi'ina memang kitu, imamina memang kitu, maulana memang kitu, khatibina memang kitu, uswatina memang kitu. Rek nyebut naon, bro? Dina salawat kamilah disebutkan alladzi tanhallu bihil uqadu. Ku sababiah nabi al-uqadu sakabeh cacangreut bisa udar, memang iya. Nabi nu jadi solusi dina sagala cacangreut kabingung kasulitan. Baik urusan akhirat jeung urusan dunyana, teu sakedik sahabat umat anu bisa lesot dina sagala kasulitan ku sabab sakelumit dina doa anu diurukeun ku nabi. Quran jadi solusi tan alluh bil uqad, eta teh ilmu nabi. Quran teh bagian tina ilmu na Rasulullah
sakali deui Quran teh bagian tina ilmuna Rasulullah, ulah salah paham gede. Sebab mungkin wae jelema nu awam yang karena Quran mah ieu mah ilmu Allah, ari sunnah mah ilmu Nabi, lain kabehana oge cek dohir mah kabehana ge ilmu Nabi. Quran teh ai Quran teh panti kana manah nabikeun heula, da urang ge hakikat mah ilmu teh ti Allah, ngan dikana ati urang keun heula. Jadi wae ilmu urang cek dohir mah kitu, ngan cek hakikat mah eueuh hadis, eueuh ilmu Nabi, kabehana ge nu Allah wae cek hakikat mah. Ngan lamun urang keur berbicara zahir, keur berbicara zahir, Quran teh ilmu saha? Ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Awas ye. Sunnah ilmu saha? Ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kartos henteu. Sadayana ilmu saha? Ilmu Rasulullah, da teu aya sahabat anu nampi ti Allah langsung. Hikmahna ti Rasul, asrarna ti Rasul, ilmu zahir, ilmu naon wae ti Rasul sadayana. Quran sunnah teh ti Rasul sadayana oge. Nah, pan eta mah ti Allah, eta mah wahyu Allah, da kabehanana lain ti Allah kitu. Lamun dek berbicara ti Allah mah da urang ge ti Allah kabehanana oge. Tuh. Kartos henteu. Kartos ibu-ibu. Tah Quran teh bisa jadi solusi tanhallu bihin uqad kusababiyah nabi tanhallu bisa udar al-uqadu sakabeh cacangreut pikiran, cacangreut ati, belenggu kahirupan teh bisa lesot kabehanana. Nah bohong kitu eta kalimat wakan fariju. Al-Qurabu ejeng bisa lenyap, Al-Qurabu sakabeh kabingung, kabingung akhirat wae geus bisa lenyap, kamu kabingung dunia. Desa etik jelema nu leungit kabingungna kusababiah nabi. Imma doa nabi langsung wa imma ilmu nabi anu dilewatkeun ka para walina, ka ulama, na nepi ka guru-guru urang sadaya, na nepi ka urang. Apa urang teu ngarasa kitu leungit kabingung teh kusababiah nabi eta teh? Kaitatan watan fariju bihil kurabu watukta bihil hawa itu jeng bisa dicumponan sakabeh pangabutuh ku Allah Ta'ala ku sababiyah nabi. Apa urang teh sadar gitu? Bang pah urang loba diijabah doa teh dimana eta teh sababna teh panti ilmu nabi. Lamun tu ayah nabi urang rek bisa nepi ka Allah itu doa urang. Bentuk ayat turuk nabi itu ayat doa nabi, na erek nepi urang ka Allah itu doa teh. Wah, moal nepi tongboro pantar urang jelema bodoh. Rasul sekalipun mun jumeneng nepi ka zaman nabi urang sadayana, eueuh deui jalan iwati kudu ngicrik ngikuti kana sagala saran, pelajaran, pendidikan, ilmu pengetahuan, isyarat, perintah, larangan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kudu ikut kana komando nabi urang sadayana oge. Sehingga Rasulullah ngadawuh, "Lau kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai." Lau kana Musa ayyan, lamun saik Nabi Musa jumeneng kene, ma wasi'ahu illa tiba'i. Teu aya deui jalan keur Nabi Musa kecuali kudu ittiba ka kami. Ieu pernyataan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hayo bayangkeun ku urang sadayana. Siga kitu tuh kaagungan Nabi urang. Sakabeh pintu ka Allah ditutup. Numawi Nabi urang teh watuqda bihil hawa aiju watunalu bihil betulna lu jeung bisa dicapai ku urang ku sababiah nabi. Teu arga ibu sagala nu dipikaresep ku urang, nu dipikahayang ku urang, surga, rahmat Allah, magfirah Allah, hampura Allah, naon bae bisa dicapai teh ku sababiah saha? Wa husnul khawatimi, oke husnul khatimah dina sagala tingkah bisa dicapai ku sababiah nabi. Ka hartos henteu. Waisaful ghamamu biwajhihil, hujan bisa diturunkan baik hujan secara zahir maupun hujan rahmat yang sabangsana biwajhihi kusabab zat nabi. Sa
sadayana kusabab zat Nabi, kusabab wajah Nabi, kusabab pembentuk Nabi. Iwan sasulkama mubi wajil karim ngawitan nama baheula di zaman jungjunan masih keneh bayi keneh di sana kuno jenten eyangna lantaran urang Arab parantos lami kahalodoan sehingga onta-onta na para rae doma na para rae seueur panyakit wabah jeung sabangsana jelema teges teu bisa nginum deui karena cai geus eueuh sadayana ka kasepuhan Arab harita ngadeuheus kasepuhanana adalah Abdul Muttalib eyangna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jungjunan di ais kumandeunana di cana ka payuneun Ka'bah lajeng tawaf jungjunan harita nuju merem dirinya barang Sayyidina Abdul Muttalib nyuhunkeun ka Allah Ta'ala kalayan kaagungan Nabi urang sadayana. Abdul Muttalib langsung ngariwayatkeun ku anjeun kami ningali anak kami tuh kadedeuh kami ka memet kami Muhammad mukakeun socana lajeng tangah kalangit begitu tangah kalangit katingali ku kami harita aya awan harita keneh datang. Awan harita keneh datang, mayungan di luhureun kota Mekah, geredeg hujan harita keneh. Kunaon teu isyarat pamenteu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dega jungjunan seringkali, ya. Seringkali mantananana nyuwarang ka sahabatna dan tawisna ka Sina Ali bin Abi Thalib, coba Ali tuh bacakan ku anjeun kumaha harita wa kami Abu Thalib ngadangding dina syairanana. Anu maksad harita syairan tentang isyarat wajah jungjunan waktos zaman bayi keneh tuh harita biasa nurunkan hujan jungjunan harita waktos di Madinah nyarios ka Sina Ali kitu teh karena di Madinah sadayana parantos tuh teu aya nu tiasa ngeuleut kahalodoan kalintang tarik pisan jeung sadayana ngadeuheus ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jungjunan harita keneh ngagusur sorban mantenanana langsung khutbah lajeng mantenan ngangkat pandangan begitu ngangkat pandangan teu acan lungsur ieu pandangan parantos gerdeg hujan harita keneh teh lajeng anyana nyaurkeun Sayyidina Ali kumaha ceuk wa kami Abu Thalib katos kajentenan Sayyidina Abu Thalib ngadamel syairan muji Rasulullah Rasulullah muji jabang bayi eta pujianana teras aya tuh. Dawan Sina Ali manawi paduka miharep karena syairan etaknya coba bacakan ku aja lajeng Sina Ali ngadawuhkan karena syairan Abu Thalib tentang naon tentang waktos jungjunan harita nyengkatkan pemuntunan nuju jabang bayi nuju tina aisan Abdul Muttalib di payunan Baitullah nyengkatkan ke langit ku isyarat pemuntun Rasulullah gerdek hujan harita kena sehingga ditambah salawat kamilah etak wa yustas al-gamamu biwajhin harim ya. Sapalih ulama aya nu ngaos wa yastasil ghamamu bi wajhil karim. Dua nana leres ya. Wa yastasil ghamamu ye sapalih ulama di antawisna di urang mah adalah mama itu Gentur. Mama Gentur. Ini mama ajengan Kurtubi sareng mama ajengan Syatibi. Nah, nanging masyhurna tiluluhurna masyhurna termasuk mama rene guruna ama cibaduyut ama yang sibabat ijazah wa yustas al-gamamu wa yustas al-gamamu. Adapun urang sadayana anu ngawiridkeun salawat eta wa yustas til wa yustas qol duanana riwayat anu leres dina maknana itu anu nyimpang sadayana malah papokona mah ari doa mah diijabah ya papokona mah salawat mah ketang da teu diijabah oge pentingna mah salawat na we lah sudah jadi raribun daripada semua boga dua nana riwayatna ya ijazahna dua nana gaduh wa yustasqa gaduh ti guruna eta mah ti guruna mama Gentur wa yastasqi gaduh ti ama Gentur eta mah karena jalmi awam ya, kahandapna geur raribut masyakeun wa yastasqil jeung wa yustasqa teu nyahuan suluk beluk eta mah. Nah kembali di ikan tadi nu kadua Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam pangna mentenanana teu tiasa diduga batasan keagungan mentena di mana lantaran nu kadua ayana hadis qudsi ayana naon hadis qudsi naon ayana hadis qudsi hadis anu suci sabada Qur'an ngadina teh kana hadis qudsi dina hadis qudsi kana hadis sahih dina hadis sahih kana hadis hasan dina hadis hasan kana hadis dhaif kitu darajatna teh ya. Nah hadis qudsi adalah darajat kedua sabada Qur'an
Darajat nuluwi luhur tibatan hadis sahih. Sebab hadis kudsi mah dawuhan Allah tanpa melalui malaikat Jibril langsung dilontarkan ku Allah karena manah jungjunan. Lajeng digerakkan lisan Rasulullah sehingga Rasulullah dadauh seperti halna Allah nu dadauh. Malaikat Jibril itu terang. Awas, malaikat Jibril itu terang. Eta mah urusan Nabi urang sareng Allah we padua-duaan. Tuh, malaikat Jibril tapi piluhan pelebah dia mah. Malaikat Jibril nu ngiring musyarakah sareng Nabi urang teh nyawakos nyangakeun Quran. Pami Quran sadayana adalah ke musyarakah malaikat Jibril sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi pelebah hadis kursi duka teu terang. Eta mah antara kakasihna sareng Allah azza wajalla. Ha? Terutami waktu mi'raj teh. Namun orang sadayana priyogi ngegungkan, priyogi ngeiklankan, priyogi ngemreng-ngemreng keagungan Rasulullah. Manawa sarang manawi jungjunan alam seneng ka umatna anu ngegungkan mantenana. Manawa sarang manawi kuka seneng iya mantena ridho ka umatna karena kerasa ngegungkan mantenana. Sehingga umat anu kerasa ngegungkan mantenana sabada kengeng ridho anak Nabi yaumah kiamah diharapkan kengeng syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta nurek diarah ke urang sadayana, eta na lain raja banana. Nurek diarah teh sugan jeng sugan Rasul ridho disebat-sebat diemreng-emreng keagungan anakku urang. Maka sing leukeun urang mulu dan rajaban deh. Maksudna mah eta we sugan jeung sugan urang doraka unggal poe unggal beuting poho ka Rasul unggal poe unggal beuting. Aduh matak ceceub Rasul kalakuan urang sugan we Rasul teh tah te, manahna teh gilek ke gitu ngagilek nu teh dina keuheul teh janten rido ku pedah diagung-agung mantenanana sok sanaos hanya sekelumit isrona wungkul jeung mi'rajna engke maulidna wungkul kitu sok sanaos sakitu pribados yakin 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 pribados yakin bahwa Nabi urang teh leuwih nyaah ka urang tibatan indung bapa urang ka urang tibatan diri urang ka urang. Eta nyoba nu jadi indung keuheul banget ka urang. Nah atuh hiji waktu dipaparinan pinang baneng hiji jeung peuteuy sapapan kan sakitu cager harita keneh. Padahal amakna luar geus kitu teh balik bari mawa deui pare sakarung. Inung saha tah? Inung urang aya Nabi urang teh mantenanan dugi ka disebat-sebat ku Allah deudeuhna ka muslimin teh Ar-Rauf Ar-Rahim dugi ka plok jenengan Allah disipaparinkeun ka Nabi urang. Rasul nu sanes mah teh anu pamasihan teh aya. Ka Nabi urang teh wungkul bil mu'minina raufur Rahim anu banget ulas banget kasih banget deuh ka mukminin samukminin urang kalapetong oge nya nu mukminin saha urang kalapetong oge masing beleguk masing bodo oge iman urang iman teh kan sok teh nyariteukeun iman nu sampurna we rada ngegibeg sok teh nya teu wani aing ngomongkeun urang iman sampurna mah aing palebah nyariteukeun poko iman iman 100% 100% pokona mah. Kartos. Urang sadayana ngalengkahkeun sampean ka dieu sugan we urang ge kakai kitu. Milu-milu lengkahna. Ceuk Rasul teh mah siah, meunang ngariung-riung siah. Teu naon siah ngariung-riung deung naik lasari siah. Teh, pada urang teh jelema doraka ka Rasul teh ngalpe-ngalpe peuting. Abdi teh ya Rasulullah bade ngiring we, ngiring jabung tumalaku, ngiring naon? Kadeudeul. Tah, ieu pun dulur, ieu tatangga urang, ieu babaturan urang dina raraga ngagungkeun paduka ya Rasulullah. Ngagungkeun naon sih ngagungkeun aing? Mun ngagungkeun diisrokeun di miraj dinana paduka ya Rasulullah. Eueuh wae kitu mah. Kitu teh bisa yang beas. Tunjuk kitu pare bawa panggung tadi tuh, domba tungtun kitu. Ameh etana. Kartos teu lama bisa tahun sekali urang raja kalong mun bisa sararea ulun nepi ka alfa eta muludan rajaban ulun nepi ka alfa eta teh ibarat binang banengna geus kitu unggal poe unggal peuting doraka ka kolot nepi ka amek eta kolot kada godang urang rek dicarekan ku kolot urang geus banget rek keuheulna teh eta rojo teh anak mah ya teu lumayan binang baneng aduh nah ada cageur cageur
yang sebesar 5 watt tomat kan itu diroron di dapur kabe. Air Rasul merukan kadeh nasi gakumah. Sorupun bapak teh mah, sorupun bapak. Sorupun bapak mah nyorukeun teh kieu cenah. Euy cenah. Nabi mah mesing ditincak dikiihan. Kuburanana makomna nu mulia ku umatna moal benuh moal. Ngan Allah kana benuhna teh. Nabi mah benuh saking naonana. Saking welasna, saking asihna. Kaya kitu. Kahartosan teu. Kahartosan teu. Mata kajenting ukur salengkah dua lengkah rek naon muludan rek naon rajaban eta we setor ieu mah nya lalu pika alfa teuing we ibarat naon cenah bieu teh cenang baneng sasiki teu erek ngolo hate nu jadi kolot kitu aing geus rido mah tah euy etanana yaumul kiamah begitu umat mentenanana diriungkeun ku mentenanana. Kadieu Abu Bakar pingpin ku anjeun si A si B si C teh ieu daftaranana. Pingpin ku anjeun ka sawarga. Tong make dihisab heula eta mah. Teu dihisab heula bro, we dipingpin cenah ku Sayidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu. Najeng deui umatna teh, heh. Aya anu geus dicatet teh asupkeun kana neraka. Dirinya disyafaatkan hukuman tenanana si anu sen kecualikan syafaat kami dimunggu Allah karena Allah ngawidian ke kami supaya melaan sakahayang kami si anu kahayang kami eta tidinya ayah jelema nurang riung cenah sekabeh disyafaatan tidinya ayah jelema ruang riung tekabalian syafaat jadi saurkan dina keterangan nah nasi yang pakai ruang riung kene abdi teh ya Rasulullah. Dan itu ayat tanggal kenen amal abdi sarang ilmu abdi itu ayat abdi jalmi doraka dan kumaha itu geskil kalakuan maneh cik tindakan maneh kumaha abdi itu ayat sanes badai kumaha paduka nyangahkan siap dicecepeng cenah raksukan jungjunan dikekewek diriung dicecepeng dialet-alet teras jungjunan ulah ngepot ya Rasulullah ulah nun sing ulah sing asih kajizim abdi boga naon siah kalakuan pernah kaing deh. Kumaha cenah walaranan teh abdi teh gaduh cinta we ka paduka mung sakitu kituna ilmu amal mah teh aya abdi teh gaduh resep teh ka paduka ngan hiji cenah boga resep geus satu aya kitu mah aya resep ka kami ngan hiji cenah boga cinta unggul cing kadu teu asup ka sawarga teu dosa geus ditimbang geus dihisab ah kabeh geus dicilakaeun ditimbang ka amal ka gorengan geus telehkeun ka hadean akhirna geus ka sawarga kalawan syafaat Rasulullah tadah boga naon cenah eta cinta resep ari muludan sok resep resep muludane unggul dari bawah maca Quran mah mung air rajaban resep teuing geus ada aya resep teh kitu eh kaharetos henteu kaharetos henteu tah kitu wallahu alam bisawab moga-moga sadayana singkeng syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oge insyaallah dina malam Kamis engke okay. Malam Kamis engkenya kaping sabaraha? Ping 5. 5 September dina malam Kamis engke telepat. Leres malam Kamis engke dina kaping 5 September. Kelidi dina malam Kamis dina kaping 5. Malam Kamis leres kitu. Malam Jumaah di Gedung Negara. Hah? Malam Rebo. Kaping 5. Mohon malam rebo kaping 5 di September di Gedung Negara disuhunkeun sadayana umat Islam urang sasarengan istighosah anu gaduh hajatna keluarga besar kitu RWS RWS teh Rundayan Para Leluhur Sumedang sadayana kitu ieu sadayana ngayakeun ieu acara hoyong istighosah tapi waktosna di jam 7:30 ba'da salat isya langsung dugi ka jam 10 waktosna di jam 7:30 dugi ka jam 10 waktosna di Gedung Negara jadi supaya sadayana tiasa hadir moga disuhunkeun anggoanana cenah disuhunkeun bararodah sadayana urang istighosah sasarengan sadayana Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim radhiyallahu anhum jami'a sahaba wal qaraba tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumil din amin ya rabbal alamin
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam binajina biha min jami'il ahwal wal afat, tubdilna biha jami'al hajat, wa tubahhirna biha min jami'is sayyi'at, tarfa'una biha 'indaka ala darajat, wa tubliguna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati ba'da al mamat, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma usiyata wa ma'amilna wa ma qara'na wa ma sabbahna Muhammad wa ma'allalna wa ma kabbarna ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi azwaji wa dhurriyyati wa tuba'i wa ila arwah ikhwanim al-anbiya al-mursuli wa malaika al-muqarrabin al-karubin wa syuhada wa salihin wa ila arwah al-awliya wa ulama wa ila arwah abayna ummahatina wa jana wa jadatina wa amnamatina wa khulun khalatina yukhun wa talasin wa alamina min syaykhin wa sulijazah ila arwah al-mu'minin wal-mu'minat al-muslimin al-muslimat al-mashirik al-ardu al-maghribiha wa min yamiliha ila shimaliha wa min qawfin ila qawfin min ladun adam ila min qiyamah anna Allah yaghfir lahum narhamhum ili darajatif li jannah wa infu'una bi anwarim al-surim ulumu ara'anim barakatim karamatim syafa'atim wa amadana bi madadihim syaulillahi lahum al-fatiha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.